Ya Allah, abdi ngadoa ya Allah. Abdi hayang kawin ya Allah. Di mana jodoh abdi ya Allah? Coba pagawean euweuh. Coba hayang ngudud, hayang ngopi. Kumaha atuh ya Allah? Geus teu kawawa hayang kawin. Tulungan coba Gusti nu Agung. Ku kabina-bina teuing peurihna ieu hirup. Hayang kawin teu kawawa ya Allah. Deketkeun jodoh abdi ya Allah. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ya Allah. Bere petunjuk ya Allah, supaya abdi deket sareng bikang nu dipika cinta ku abdi. Umur abdi tos 30 tahun, tos meujeuhna nikah ya Allah. Mugi panghampura Gusti. Kumaha atuh dapur moal ngebul meureun. Ya Allah, mudah-mudahan doa abdi dikabul ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin.